Nyieun bolu pisang cau pangalek warnana jadi hejo tapi rasana mah ngeunah. Nah jadi caritana di dieu dak iseng-iseng atuh heuhe sok hayang barang hakan teh nya tapi ieu di dieu ayana cau pangalek sengen hiji-hijina cauna ge ngeun ieu hayang dijadikeun bolu teh ngeunah meureun doangna ge. Tah ieu si cauna geus diajur-ajur ditambahan ieu ku soda kue atuh heueuh ja supaya ngembang teh lanjut ditambahan ku tarigu ieu satengah gelas jeung deui ku gula putih atuh supaya aya manis-manisnya terus bae dak digalok-galokkeun tah doang kieu laju ieu ku aing ditambahan SP sagala supaya sempurna teh hasilna geus teu kaci mixer-mixeran soalna aing mah henteu boga dak jadi ieu makana ku sok tenaga dalam bae ulah poho ditambahan minyak saeutik biar rada leeh. Lanjutnya barudak di dieu ge nek nyeupankeun ai nek nagenkeun ieu si pancina panci kukusna tah dipanaskeun ulah poho sabari nungguan pancina panas caina panas tah di dieu ge lanjut wadahan kana wadah ieu ulah poho eta diolesan beuben dak beuben supaya henteu rapet wadahna ge kanu leutik bae ja adonana ge ngeun saeutik maklumnya cauna ge pan ngeun sahulu atuh heueuh ngun tah bae daripada hayang barang hakan buana mah ieu ngeunah lumayan teh lumayan ai diolahkeun mah tah tinggal dikukus tungguan 15 menitan atuh heueuh geus 15 menit make ditoong deui tah doang kieu murunjung berak hasilna ge ngeun sarina can asak laju ieu ku aing diseupankeun deui kunaon dibukakeun kalah ka jadi hejo sapertina teh ieu si bolu kukusna ngeun tah bae dak ai soal rasa mah biang ngonah jasa kadeuleu ku daria ngasana ge peureum beunta horeng ku panas.